Alam dunia beuki keeng, loba jalma nu malaweng, nu doraka beuki anteng, kana ibadah teu mayeng. A'lamu haitsu yaj'alu risalata. Urusan nurunkeun karasulan Gusti Allah, nurunkeun kanabian Gusti Allah, jelema nu deuk diangkat jadi nabina atuh eta teh makhluk Allah, hamba Allah. Atuh urusanana hak veto mah Gusti Allah secara mutlak nyanggakeun sadaya-daya cek Allah. Allahu a'lamu, Allah anu maha uninga. Haitsu yaj'alu risalatan, ngajadikeun karasulan terhadap Kangjeng Nabi, hamba Allah. Ih, atuh ndek naon dipake kahayang-hayang. Ih, atuh tah urusan Allah. Sanajan sugih aya di Walid, gagah aya di Walid, kolot aya di Walid, aya ku Allah henteu dek dipilih mah atuh kumaha Allah bae. Abu Jahal sakitu pinterna, gagah aya di Abu Jahal, pinter aya di Abu Jahal, segala rupa aya di Abu Jahal, tapi ku Gusti Allah henteu rek diangkat atuh henteu bae. Kangjeng Nabi jelema fakir, yatim Kangjeng Nabi, tapi ku Gusti Allah dipilih atuh ku Gusti Allah dipilih mah Allah, Allah Maha uninga. Ndek dikumahakeun ge kumaha Gusti Allah bae atuh. Masya Allah. Tuh. Nu mantek Gusti Allah mah uningaeun sama sekali, uningaeun persis, uningaeun secara mutlak kana tempat anu bagus jang pitendeneun liwatiha risalah. Nu mantak diteundeun ku Gusti Allah karisalahan jeung kanubuahan ka Kangjeng Nabi. Wa haula'i laisu ahlan laha, eta mah ahli-ahli Mekah anu buang kawara, anu sararombong ngarasa sugih, ngarasa gagah, ngarasa pinter, laisu ahlan laha, teuh lain ahlinya nama kana karisalahan, buang kawara mualah nyana mah kitu ngedebat, malah nyana mah ngahalang kana kanabian jeung karasulan. Emang hasud mah kos kitu, hasud mah kos kitu. Eta keur carita ngangkat kenabian terhadap Kangjeng Rasul. Kabelah dieuna ngangkat kesohabatan, kabelah dieuna ngangkat kawalian, ngangkat ke ulama soleh, ulama salafus solihin diangkat ku Gusti atuh emang enggeus diporsi-porsi ku Gusti Allah. Ye dek diangkat jadi wali, dibere kuat bae, dibere kuat bae diangkat jadi wali ku Gusti Allah teh. Hiji peutingna henteu sare bae kuat bae, kadua zikirna kuat bae, katilu dibere dahar saeutik kuat bae, nginum saeutik dahar saeutik kuat bae. Aya wali anu model kos kitu, aya wali dahar bae biasa tapi dek diangkat jadi wali atuh kumaha Allah bae. Jadahar gembul, nginum gembur, hees kerek biasa, awakna lintu biasa tapi jadi wali atuh kumaha Allah bae. Tambah jauh urusan Allah ngan ieu perjalanan mah kudu kos kitu bae, sebab ninggalkeun nu opat nek jadi wali teh. Hiji makhluk, nomor kadua dunia, nomor katilu nafsu, nomor kaopat setan, ngan saukur sakitu. Lamun urang geus euweuh nu opat, urang bakal akur jeung malaikat kira-kira. Mantak roh urang teh engke bisa ngobrol jeung roh muqaddasah lamun urang geus bersih di diri urang, ulah aya hasud, ulah aya syirik, ulah aya takabur, ulah aya hubul jah, ulah aya hubul mal, ulah aya hubur riasa ijro ieu teh. Masya Allah, kicenan kabeh nu kos kitu teh. Ulah aya koret, ulah aya gitu bodoh, ulah aya goplah, kicenan bersih sakumaha kaca mentes dibersihan, herang sinar bakal keluar, sinar ilahi. Nilai jelema bakal akur bae, nu sugih dadamelan Allah, nu sudah susah dadamelan Allah, inu gagah dadamelan Allah, nu lemah dadamelan Allah, sadayana ge ieu sadayana dadamelan Allah. Adapun kasepna, adapun jorekna, neuleuh urang kanyana kasep jeung jore eta mah nafsu nu biasa diwatekeun kana mata jeung kana ceuli. Sebab watek mata urang teh mun neuleuh hayang kanu indah-indah, watek ceuli mun ngadenge hayang kanu merdu-merdu, watek irung mun ngambeuh hayang kanu sengit-sengit, watek letah mun ngarasa hayang kanu lazat-lazat. Eta mah watek-watek watek manusia disebut manusiawi. Di mana-mana urang can ngageser eta moal diangkat jadi wali ku Gusti Allah. Sebab urang bakal ayak perbedaan bae neuleuh jelema ieu mah geulis, ieu mah goreng, ieu mah naon kitu gagah, ieu mah teu. Tetapi lamun geus perwatekan ieu dileungitkeun ku urang saeutik-saeutik, deudeulean teh kuari mah lain kadinya perwatekan eta tah disebut khariqun lil adat. Dedengean teh geus lain kana suara indah, tapi dedengean teh kabeh teh ieu teh dadamelan Allah. Nu mantak geus nikmat hirup teh munfarid, sorangan duaan jeung Allah. Aing diri duaan jeung Allah, aing sorangan duaan jeung Allah, aing tiluan opatna Allah, aing limaan genepna jeung Allah. Nu sejen geus teu kadeuleu. Ieu lah perwatakan eta tah, watak eta nu endek ku urang diopenan teh eta nu hese. Nalika aya keuneuh watak eta, dakwah moal beres kajen ku kumaha ge sebab nuturkeun watak urang. Lamun urang geus eueuh etaan dakwah ngeunaheun sebab watak geus eueuh, dakwah-dakwah bae, haram-haram bae, wajib-wajib bae, sunah-sunah bae, mubah-mubah bae, subhat-subhat bae, bidah-bidah bae, lantaran henteu ngilukeun watak. Ketika urang nuturkeun watak teh ya, nah diondangna ku saha? Ku bupati. Cak watak urang merena gede meureun nyebutnya. Bupati masana ieu, sabaraha bupati merena ieu. Ieu diondangna ku saha? Ku bos limbah. Nah, ieu. Nu ngondang nasa yatim teu bogaan bapak teu boga emak. Bejakeun waktu gitu. Watak eta. Watak eta kos kitu tah. Eta mun masih kene aya wawatekan eta moal luhur agama mah, moal luhur. Ku ajunti ngomong saadag-adag tetep moal luhur sebab aya kadua di jero hatena. Dakwah teh aya kadua, mun geus galeungitkeun watak eta kakara cel agama luhur. Contona dicekel ku para wali Allah. Ku sababnya nama geus galeungitkeun watak eta hiji bae, Allah nomor kahiji, nu sejen nama nomor sabaraha. Nu mantak Allah nu kadeuleu, urang mah makhluk nu kadeuleu, Allah nomor 2. Ibadah teh urang mah sesa gawe. Tani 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 sesa tani karak ibadah. Gawe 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 sesa gawe karak ibadah. Di kantor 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 sesa ngantor karak ibadah. Jauh waktu tama ka Allah. Ai waliullah mah ka Allah. Tani geus nomor sabaraha, digawena nomor sabaraha, ngantorna nomor sabaraha. Dina zahirna ngantor ge hiji we Allah nomor kahijina. Urang mah pan nomor kahiji dunia jeung makhluk, Allah lah nomor 12. Moal beres kajian ku kumaha ge. Tah ieu lah nu ngaleungitkeun watek eta nu hese teh supaya neuleuh akur bae ka parawan jeung ka nini supaya akur. Encan naon geus hehe. We hese-hesena burung. Ji. Ilmu encan bisa mawa urang ka marifat ka Gusti Allah, ilmu mah bahkan jadi hahalang. Lamun urang pinter kemudian urang sok asa aing pinter beuki jauh jeung Gusti Allah. Quran talar tinggal taral, hadis tinggal hadis, beuki jauh ka Gusti Allah. Contona sakumaha kamari teh Ustad jahun bahwa neuleuh awewe teh haram. Nyana panceramah, saudara-saudara sekalian, hati-hati, mata ini titipan dari Allah, jangan sampai kita perlihatkan kepada yang dilarang oleh Allah. Salah satu yang dilarang ialah melihat wanita yang bukan mahram, itu adalah haram. Cikeme mah nyana tas ceramah kos kitu, turun di panggung aya rangda ngalirik. Ngedeketan, nomor HP-nya berapa sih? Ayo sia cikeme ceramah, begon teh. Ilmu teh bisa ngahalangan kan. Sebab naon eueuh makrifatan. Bohong berarti ada ceramah. Ketika geus aya makrifatan, urang bareng lempang, aya awewe. Nu digigireun urang mah lantaran eueuh makrifatan, uih. Molah amat teh budak. Masya Allah. Ya Allah pipina parah. Tapi ketika urang aya maripatan mah ditegor ku Gusti Allah. Haram. Ulah di dulu haram. Atuh biasa bae. Sakumaha deuleu kadal bae. Mah kadal atuh kadal mah liwat teu liwat kitu bae. Urang sugan ngerenyet aya kadal henteu. Atuh lain berarti nyana kos kadal lain. Kayak gue kadengeun mah ku awe bu aing dianggap kadal ku sia lain gitu. Oh pangaruh ka urang. Gusti Allah. Ketika aya suara-suara musik, weh, calon presiden urang keur nyanyi. Pan aya anu kitu encan makrifat ka Gusti Allah nya nambah ngadengekeun. Oh, piano. Dilenget-lenget ku nyana ngeunaheun oge tah. Waduh, ngeunaheun oge. Padahal ilmu aya di nyana. Teu meunang ngadengekeun musik, ilmuna aya di nyana. Eta ilmu can bisa ngahalangan. Tapi jelema nu geus marifat ka Gusti Allah ketika ngadenge, cek Gusti Allah ulah didengekeun musik kos kitu, alatul malahi haram. Allah negor. Entak dihipis ku Allah, diraga, diraksa, dijaga. Allah nu ngajagaan mata urang, nu ngajagaan ceuli urang. Diuk bisa bareng, lempang bisa bareng, ngehijian bisa bareng, perasaan mah moal bisa bareng. Moal bisa bareng. Sebab si itu mah teu bogoheun ka Sarwiti, aing mah bogoh ka Sarwiti. Moal bisa bareng. SMS na ge lain deui. Oh, waliullah mah tenang bae. Eueuh rasa kumaha, sebab Allah ngajaga. Allah ngaraksa. Eta nu mahal mata kos kitu tah. Nah, eta kunaon eta? Ieu nyana napaan mata supaya watak minimal kurang. Napaan ceuli minimal supaya rada kurang perwatakan anak. Nu menta ka ditu na cuekan mah teu hayang nonton TV, teu hayang ke radio, teu hayang nanaon, teu hayang. Jageninganan cak Allah ulah, cak Allah ulah. Oh, atuh geus bae. Geus bae jadi saurak seakan-akan nyana teh babarengan karasalah ayat innallaha ma'ana wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah teh bareng jeung urang di mana bae urang ayana. Atuh ana bareng jeung Allah mah isin ketika urang deuleu nu dilarang ku Allah, isin ketika ngadenge nu dilarang ku Gusti Allah. Allah na anu ka urang ngajagaan, urangna berangkat wahaja sekuat tenaga hayang ulah neuleuh moal bisa. Kiai gede jasa ilmuna, tapi ku Allah teu diraksa. Atau kiai mah kiai bae, udang-udang mah gede di dieu. Udang-udangna gede mun ceramah teh. Sorban ka dieu, make jubah biasa. Woi, saudara-saudara aya nu geulis ka dieu bae. Cak nu belah dieu pan eta kiai ka ditu bae sih. Orenganan aya jahe di dieu. Ilmu aya dinya nak moal bisa, teu dijaga ku Gusti Allah. Anak teu dijaga ku Gusti Allah, ya deuk dikanarakakeun lah. Cih mah kumaha ieu? Ilmu mah ilmu bae. Nu hese ge ta eta ma'rifatullah anu boga rasa dijagaan ke ku Gusti Allah. Nah, ieu nu mahal mah di dinya. Mentak napaan eta lah nese tapa di handapeun tangkal caringin mah gampang. Wiridan nyana di dinya yang datang keris batu koclak, bila perlu nyana nu koclak. Gampang. Tapi napaan eta nu hese mah tah. Masya Allah. Balik bari mah dedeleuana geus lain ieu dedeleuana ku ari. Bari geus ka dieu. Dedeleuana geus nu ieu ku ari geus lain. Nah, ketika dedeleuan masih nu ieu keneh, maju teh di mata ieu. Deuleu batur universitas 2 tingkat, deuleu batur pondok pasantren 2 tingkat. Matak naon atuh aing ge lamun sebatas mata ieu proposal ajukeun. Maju ieu ujian agama, pandangan maju agama datang ke mata ieu proposal punyana dikaluar-kaluarkeun. Ayo dibangun-bangunkeun. 2 tingkat jadikeun yayasan, jadi maju, maju cak mata ieu. Ningkat kuari jalin mata eta nu ngamajukeun agama mah tah ramean doang. Nu ngamajukeun agama mah mata ieu. Kuari tek datang ka mata ieu ke. Jamajuna agama mah kapan ku pengamalan. Ai kos kitu mah sapira cangkang. Jagong ge mun urang meuli jagong janu di dahar mah lain cangkangna. Jagongna cangkangna mah dihijikeun di beuleum. Asana ieu mah pondok beuleumeun kajian ku kumaha. Mulai make nu ieu. Ja kacang ge kacang sakitu bagusna eta nu dipilihan ku urang cangkang kacang teh nu bagus, anu hideung nu gepeng embung hayang nu bagus. Ketika datang ka imah mah dipesek-pesekeun nu diala kacangna, ai cangkangna dikamanakeun? Di beuleum. Asana majlis beuleumeun ieu. Sebab naon eusina eueuh. Ja eusina meuli kadu sakitu gedena jeung bagusna timbang datang ka imah pesek nu diarah jerona ai cangkangna dibeuleum. Nah asana mobil beleumeun ieu. Maka ieu dak kurang lebih ja atuh ka Allah neangan ridho Allah mah teu kudu boga pondok bagus, daripada pondok bagus nang hasil teu beres mah. Mulai kuari tek aya nu datang ka imah, kiai ajukeun proposal bae jangan ngabangun pondok supaya maju ieu kan negara urang persaingan deuleu agama-agama nu sejen deuleu universitas henteu ah geus aya pondok modern ge tah mah kajian ka ulama moal henteu ieu mah kiai kula ieu endeuk ngabantu ka kiai asal kiai mah tanda tangan bae henteu lah kunaon emang kiai keke duit pemerintah teh mun make ieu mah ngeunaheun golosor 100 juta golosor 200 juta tapi lamun neuleuh make ieu asana ieu duitna duit pajak, pajak teh kapan haram. Mulai lain sembarangan berarti ya kiai, lain sembarangan berarti kiai geus neuleuna make ieu. Sabaraha tadi ngajukeun proposalna 50 juta lah embung kecuali 500 rantai apa kiai kos kitu ya geus make ieu tuh geus make ieu mah lain deui. Atuh naon hartina mewah ai urang teh deket jeung Gusti Allah dia nu dipake hayang ge deket jeung Gusti Allah, sedengkeun deket jeung Gusti Allah mah pan kudu waro kudu apik. Lawan sebabna sebab waro mah kiswatuddin, al waro kiswatuddin cek Kangjeng Nabi. Waro eta adalah pakaian agama. Satungtung agama aya waroan aya pakaian, di mana di pakaian dibungkus rapi awewe kajen geulis aju teu dipakeanan atuh urang likat deuleuna likat atuh sanajan urang resep ge diresepi aya di nu rame mah keheulanan api-api embung urang ge sarua embung aing ka di mah kunaon itu atuh kadeuleun kitu gila aing kecuali duaan oke deh pokoknya. Tah ieu aurat teh kadeuleu agama teu make waro aurat. Mata kuari kadeuleuna ku bangsa ahli-ahli Allah mah aurat aurat pondok tinggal pondok tapi aurat cakumaha teu make aurat teu make hahalang teu make satir. Al waro kiswatud din sakumaha manusa mun teu make pakaian ieu sataranjang agama ge sataranjang mun eueuh waroan. Make pandangan ieu lamun urang ngadenge Syekh Abdul Qadir mah dibere kadaharan ku pamarentah dicekel jadi nana. Lamun Syekh Marupil Kurhi dibere apel dipencet jadi getih. Eta teh berarti pandangan geus datang ka hakikat. Ku sebab dipaksa bae dicekel jadi getih, berarti hakikat mah eta teh apel teh getih lantaran duitna duit rakyat, rangkum duit ti rakyat, cokot dibagikan ka kiai getih rakyat. Daek urang lamun deudeuhan hate urang teh ieu bahwa eta teh getih jang moal daek. Dibangunkeun ke pondok pasantren getih masyarakat eta teh apa betaheun jelema cicing di dinya moal. Sedakok mah ngamagahan ngajina di handapeun tangkal kayu aya bangunan leutik tapi jelema ribuan, tapi di kiai anu ngabangun pemerintah eueuhan datang ngaji ka dinya. Ilmu aya di itu, gagah aya di itu, capetang aya di itu. Sedakok mah ngajina ge bari peureum ribuan nu ngaji teh. Kunaon? Hatena ka Allah. Ai itu hatena ka dunya. Cak anu diuk di majelis itu bau cak kena ieu majelis heran. Bau hangru kaambeuna teu daekeun. Tapi kunaon eta? Batin anu ngambean. Ieu mah seungit bila perlu make spray. Make spray set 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 set. Wah, geus luar biasa. Ieu mah seungit dunia tapi mata ieu, irung ieu hangru. Tuh, tapi ketika disedakok tangkal kayunya nama majelis lagi boga bangunan lagi leutik pas sedak-sedak jelema teh tapi ngararaji bae hatena keur di ka Allahkeun urang teh deuk dimurnikeun di ka Allahkeun jeung teuing ai mah kajeun kapanasan ge sebab keur dibawa ka Allah nikmat bae nu aya. Nah, lamun geus make pandangan nu ieu geus kajeun ku kumaha ge nikmat hirup teu neuleuh mewah teu neuleuh gagah hiji Allah. Tah lamun geus dakwah kos kitu mulai jelema rada engket-engket tina nu tadina teu ngenal-ngenal, nu tadina embung jadi hayang, nu tadina teu beuki jadi beuki terus karasa engke kamangpaatanana lain bae tontonan tapi jadi tuntunan. Nah, mun geus make ieu jadi tilu tahap, mimiti make ieu lumrah, kadua make kolbu lumrah, nomor katilu lel senaon gitu geus rada hese, nomor kaopat nama make ilmu, ilmu nangan ilmu ma'rifat geus luhur jasa. Geus di mana bae nya mah dakwah ngan dakwahna teu lo kanyahoan. Aya dakwah di lalaga jelema teh, aya dakwah di kerasan jelema teh, aya dakwah teh ku sebab dibere, aya dakwah teh diusapan, aya dakwah teh ku ngobrol, aya dakwah teh ku biasa nyaritakeun ayat. Nya nama memang diniatana hirupna hirup aing mah ti mimiti kuari jadi jelema datang ka pae minal mahdi ilal lahdi aing mah jang dakwah ka Gusti Allah. Hanya nyana nu nyaun jeung Gusti Allah. Geus bae rahasia dirina dibeja-bejakeun ge atuh harese perasaan nyana aing mah deuk ngajakan bae ka jeung kumaha ku cara nyana. Mentak hese tah para wali Allah mah gempar di Indonesia wali sanga satu suara hiji bae Allah. Tah lamun geus kos kitu kakarak merenah na wa haula laisu ahlan dipilih ku Allah. Setiap zaman aya nu dipilih, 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 dipilih. Nu hasut teh kurang-kurang terus bae. Ieu kabuang kawarahan ahli Mekah terhadap Kangjeng Nabi seperti eta. Bahasana sogol da pohara jasa. Kumaha tah? Sayusibul ladzina ajramu sagharun 'indallahi wa 'adzabun syadid. Bakal ngeunaan kajelmaan jahat anu bangkawara ngahalang-halang ka Kangjeng Nabi ku ucapanana anu ngahinakeun ka Kangjeng Nabi. Cek manehana tadi lamun teh mah nya nubuah teh hak lakuntu ana aula biha minka liani akbaru min kasinan wa aksaru min kamalan, aing leuwih kolot, aing leuwih sugih. Eta bahasa ka Kangjeng Nabi model kitu teh samaruk bakal moal aya pangaruh horenganan dampakna. Cek Gusti Allah, omongan nu ngahinakeun ka anjeun Muhammad bakal kena engke sagharun indallah, kahinaan di Gusti Allah. Lain sekadar kahinaan, wa azabun syadid, siksa anu pohara, bima kanu yamkurun, ku sebab kaayaan nyana nipu, nyaci maki, ngahinakeun ka anjeun. Ku aing bakal dihinakeun deui, cek Gusti Allah. Nyana nipu, tipu deui ku aing sia, bales tipuanana. Nyerahkeun urang ka Gusti Allah. Urang jadi ustad, jadi kiai, loba nu ngahina, loba nu he, henteu kudu dilawan ku sungut. Ya Allah, abdi munajat ka Gusti, nyanggakeun sadaya-dayana, nyanggakeun ieu mah ka Gusti. Ngan abdi mah henteu kudu itu dihinakeun, hiji bae supaya sadarnya. Na jadi titahna ge dakwah nyadarkeun jelema, lain kudu musruk. Gusti, ieu mah nyana mah supaya sadar bae. Nu tadina judi supaya ulah judi, tadi mabok supaya ulah mabok. Nu mantak daratang henteu didoakeun kieu tek modal gitu, tapi tek musruk gitu atuh mah lain kiai ku nafsu tah mah. Dititah dakwah ge ngapa bener jelema, kemudian aya nu teu bener jelema teh kuari ngalawan ka kiai, benerkeun ku cara munajat ka Gusti Allah. Nu matak doana para wali mah tengah peuting, lain jang sorangan, lain cara Haji Pudolia goni ya goni agnini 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 agni, ah jang sorangan bae kajeun tetangga mah miskin ge blon teh. Coba tah eta geus kitu jang sorangan bae atuh, lain kitu ye muslimin muslimat. Gusti agisni ya mugisu ya gausa ya gausa ya gausa. Allahumma manis man manil ladzi da'aka falam tujibu wa manil ladzi istajaraka falam tujirhu wa manil ladzi ista'ana falam tu'inhu wa manil ladzi sa'alaka falam tu'ti wa manil ladzi istaghfaraka falam taghfirhu. Ya gausa ya gausa ya gausa agisni ya Allah ya mugisu wahdini hidayatan min indika waqdi hawaijana wasfi mardona waqdi duyunana waghfir lana wali abaina wali ajdadina wali ummahatina wali auladina wali jironina. Doa teh kakabehan bihaqil Qur'anil azim war rasulil karim birahmatika ya arhamar rahimin. Henteu jang sorangan. Hampura Gusti abdi, bapak abdi, emak abdi, dulur abdi, anak abdi, tatangga-tatangga abdi, kawauh-kawauh abdi sadayana Gusti. Pangcagerkeun abdi, pangcagerkeun emak abdi, bapak abdi, dulur abdi, anak abdi, tatangga-tatangga abdi, sadayana kawauh-kawauh abdi muslimin jeung muslimat. Kabeh jadina. Malah kadang-kadang kasorangan mah henteu. Kasorangan mah henteu. Nu mantak doa nu paling sangat diijabah doa ieu lantaran antara dua Allah. Urang mah teu memperhatikan, tapi barang diperhatikan ku ahli nama pohara. Coba ge. Qalu lan nu'mina hatta nuta misla ma utiya Rasulullah. Kabelah dieuna Allahu ya'lamu Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatah. Tuh tadi ma utiya Rasulullah. Kabelah dieuna Allahu a'lamu, makan bahasa a'lamu di dinya teh cek ahli nahu mah mun dijabarkeun teh ngahareupan hayasu teu sah nu sabenerna mah komo dijadikeun maf'ul mah kapan hayasu mah zorof mun ku urang di mana zorof teh kapan di mana maude maude teh lamun dikatus ya Allah keun mah bakalna urang pagederug. Mantak Allahu a'lamu haitsu jalu di sana haitsuna nu deuk diroba apa a'lamuna mun digedrug-gedrugkeun teh bahasa-bahasa teh hese tara aya a'lamu ngahareupan haitsu sebab haitsu mah zorof panjang geus sama ka ditu mah nu ngaji ge puyeng komo nu teu ngaji. Tapi ieu istimewa. Nah, nu mantak ieu aya dua anu pohara jasa ngan ieu dua insyaallah engke dipotokopina moal kuari. Ieu istimewa ieu mah kudu ditalar ieu mah. Allahumma manil ladzi da'aka falam tujibhu wa manil ladzi istajaraka falam tujirhu wa manil ladzi sa'alaka falam tu'tihi wa manil ladzi ista'ana bika falam tu'inhu fala wa manil ladzi tawakkal 'alaika falam takfihi ya gausa ya gausa ya gausa bika agisu agisni ya mugisu terus. Ih, lamun urang boga kariweuh kabutuh bake doa ieu wah ujian langsung jelema hayang kawin misalna ngadoa ah geus isuk-isuk datang aya bae di hareup urang peutingna ngadoa ieu urang hayang kawin aya di hareup ji pan ieu urang aya ieu awewe ditanya teh orang edan. Sugan teh mah bener ijabah masyaallah. Tah eta kos kitu tah doa teh pohara ka Allah menta lain jang sorangan menta tulungna diri tapi jang batur. Gitulah para wali Allah. Nu mantak nu mabok datang ka kiai anu ikhlas mah coba abdi pangbenerkeun kumaha carana abdi tobat. Anu zina datang ka kiai nu ikhlas mah coba abdi ieu zina kudu kumaha sebab nyana tilok nyumpahan geus ngabebener doana ge ka Gusti Allah ya Allah ya Rabbi nyanda bendu ka abdi teh eta teh lain dirina nu bendu teh nafsuna ah nyanggakeun sadaya-daya Gusti ja nafsuna nu bendu ka abdi teh ai hati nama ja henteu asli nurani nama moal henteu si itu teh ngomongkeun ka abdi itu teh pan kiai tapi ngomongkeun lain ka kiaianana tapi nafsu ka kiaianana lantaran nyana teh meureun aya panyakitan Gusti nyangakeun ka Gusti henteu bendu lamun dibenduan deui atuh irak-irak tah mangke atuh si ibom henteu sadar nyangakeun ka Gusti satu saat tungguan coba ge mun henteu sadar saha nu nyadarkeun Gusti Allah haji urang ngaku nang urang ulah asal ngaku ka hijab deui asa tuh doa aing wah tuh aing teh ah pan puasana ge aing mah turun hijab deui bae ulah ngaku kabeh nang Allah nang urang harokat wa sakanat kabeh menang Allah kabeh ge eueuh nu menang urang asal urang ngaku menang urang cilaka urang. Urang mah sakadar tugaskeun titipan ilmu titipan tanaga dititipan omong sampaikeun anu bakal mere hidayah mah lain kiai lain wali lain nabi Allah. Iyalah anu can parati asa nang urang we kabeh ge hijab beuki kandel beuki kandel ilmu beuki loba hijab beuki kandel mun lain ilmu ma'rifatullah wa rasuluh geus kitu bae kajeun kukumaha ge dan mantak make mata hate teu kabita neuleuh bangunan anu Sebab mun make neuleuh nu ieu panas. Sarua mondokna jeung aing tapi nyana geus boga pondok dua tingkat majlis bagus. Ai aing henteu. Ye, ulah sambatkan ya. Ya sarua ngadahar sangu. Geus pokona mah main pakong heula aing jajan kokoman. Mah eta make ieu mah teu cilaka. Ai aing mah pokona mah deuk aing mah deuk ceramah heula. Moal ka ngurusan santri kayak neuk pondok geus boga pondok boga majlis kakarak aing mah deuk ngaji istiqomah. Istiqomah, istiqomah. Salah lain gitu. Deuk nanaonan persaingan di nu kos kitu. Neuleuna ulah make nu ieu tapi make nu karak rapi. Ancul-anculan batur iya tuh tenang bae. Nu ancul-anculan can puguh deket jeung Allah. Urang mah nu isuk-isuk ka masjid Allah. Allah salat duha. Batur teu kaburu salat duha. Urang Allah Allah. Ditanya ngaji salat naon? Lah salat naon bae atuh pokona. Lain kitu aja nu puguh atuh. Henteu ieu mah nyeri hate bae. Batur ka mamana aing henteu mending aing mah salat bae. Tah mah salat teu beres apa ngaji. Pelampiasan. Aya ge baheula di Irak. Kristen jeung yoga Buddha neuleukeun Abu Nawas bae. Sial cenah ieu Abu Nawas hiji nya nama bangun tenang bae. Kadua kapapanggil bae ku raja. Haju nya nama didenge ku raja. Urang mah ieu sebagai tokoh agama Katolik Kristen di samping eta di NT Buddha segala agama nu sejen. Ieu urang mah biasa-biasa bae aya Abu Nawas kos kitu kapake jasa ku pamarentah ku raja. Ya urang tipu bae. Sepakatnya na nipu Abu Nawas. Ayo tipu urang ajak lelempangan nyana lah pokona. Coba sedangkan Abu Nawas mah kadeuleuna tilok puasa. Nyana mah dahar we unggal kadeuleu di warung kopi ngopi. Unggal kadeuleu restoran di warteg dahar. Sedangkan pan ai mah Kristen mah ieu ahli tapa nyana mah. Yahudi ahli tapa, Kristen ahli tapa, daharna ge paling sacomot dua comot ulah dikira Kristen teh. Eta teh bangsa kitu paus teh. Oh ahli tapa teu meunang sambarangan dahar jeung inumna ge. Kardinal teh ahli tapa. Tapa aja nama puasa ge geus lain 12 jam, bila perlu 24 jam. Mun jam da aya 2 genep mah 20 genep jam. Ahli tapa ti ditu na ge mengkos kitu. Dongeng Marufil Kurhi teh pendatang ka pastur. Begitu datang ka pastur aya naon Maruf? Lain kula mah neuleuh kamuliaan ente hebat amat ieu. Apakah boga pagawean naon? Eueuh deui cak pastur teh lain urusan naon, urusanana urusan dahar doang. Ai kitu kula mah sapoe sapentingan 3 huap doang. Geus disadiakeun 3 huap, leuwih 3 huap anti kula mah. Nu mantek jelema ka kaula mah muru bae sebab kulana tapa tuh. Dongeng Marufil Kurhi oh kos kitu nu mantek Ki Marufil Kurhi teh di antara guru tasawufna teh adalah pastur. Pastur lain guru kapasturanana tapi guru katapaanana. Oh berarti di dieu ieu aya kamulyaan. Padahal mah nyana mah teu diridoan ku Gusti tapi mulia. Nah, ieu mah Abu Nawas. Urang tipu jelema beuki dahar mah cak pastur gampang ditipuna. Oke, Buddha ahli tapa, Hindu ahli tapa, yoga teh tah, kemudian atuh ayeuna mah Kristen ahli tapa. Tinggal Abu Nawas teh beuki dahar. Datang ka Abu Nawas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon ieu? Urang ayeuna mah ningkatkeun dakwah masing-masing agama. Kemudian kuari urang menelusuri kumaha kelemahan-kelemahanana urang musyawarah dan musyawarahna kuari urang di tempat pagunungan. Urang nyebrang ti lembur ieu ka lembur ieu ka lembur ieu ke urang di ditu musyawarah kumaha bagusna. Kumaha tah Abu Nawas satuju teu? Ya tuh oke-oke bae. Oke-oke satungtung aya mangpaatna cek Abu Nawas atuh kula mah siap bae. Iraha berangkat Abu Nawas. Ya tuh deuk kuari ge masalah. Cek isuk lah, ayo. Isuk. Lamun isuk cek Abu Nawas, ke urang kapanggih di pengkolan bae di warung kopi di dinya nya. Geus mulai Abu Nawas mah. Geus aya di warung kopi kene kopi bari nungguan. Bener daratang isuk-isuk. Geus butik teh. Beteng atuh geus gendut Abu Nawas mah ngopi segala macam. Oh, ngaharewas gampang ditipu na ya lelah kaja nu. Ya. Berangkat leumpang datang ka zohor. Masing-masing anu zohor-zohor anu teh kumaha agamana we datang ka asar. Abu Nawas lapar. Ieu urang lalakon can datang ka tempat nu dituju, tapi urang geus lapar. Oh, kami mah keur paruasa. Oh, puasa. Heeh. Ieu puasa. Nu ieu nu saurang puasa jadi opatan. Agama-agama nu sejen teh tiluan, nyana jeung Abu Nawas opat. Kula mah teu puasa cek Abu Nawas. Deuk dahar teu meunang, urang kudu seragam. Sebab ieu dalam rangka perjalanan. Jadi lamun urang dahar hiji dahar kabeh, lamun urang teu dahar teu dahar kabeh. Cek Abu Nawas oke geus cek teh. Oke bae tapi geus rada kicep-kicepan. Cek aing mah teu kuat. Teu kuat benar-benar teu kuat ya. Ini datang ka jam 4:30 teh Noel deui. Kieu. Dahar nama tetep engke tas magrib ngan persiapan kuari. Jadi kula indit heula endeuk menta ka masyarakat ala kadar jang meuli dahareun. Oke henteu. Wah eta mah oke cenah tuh kos kitu. Bagus tah mah solusi terbaik tah mah cenah. Ya, geus gerati heula bae. Abu Nawas ka masyarakat dalam rangka perjalanan bahwa ieu teh henteu mawa ongkos minta jeung meuli sangu. Akhirna dibere ku masyarakat meuli-lah opat bungkus. Diudag ku Abu Nawas aya. Datanglah ka jam 6. Begitu datang ke jam 6 disangkakan buka, ternyata puasa itu macan wayah buka. Nu kecen Abu Nawas ieu mah bukana kami mah jam 1. Hah? Jam 1. Ente jarua jam 1 kabeh jam 1 kabeh. Atuh ieu mah dahar bae cek nya da menurut Islam maka menurut Islam mah magrib teh dahar. Ja ieu mah nang minta-minta kula di masyarakat meuli kadaharan nang sangu nang meuli kula. Atuh ieu mah kula mah deuk datang ka geus datang ka waktu da deuk dahar teh heula teu bisa Abu Nawas urang seragam. Dahar hiji dahar kabeh teu dahar hiji teu dahar kabeh. Cek Abu Nawas kieu nya. Emang tah tadina ge deuk titipu ieu Abu Nawas maksudna supaya lelah. Sebab nyana teh kapake jasa ku raja. Ieu mah maksudna mah deuk dibunuh pelan-pelan. Ya satu masalah cek Abu Nawas. Kieu ngan kieu cek Kristen teh ye urang sarare bae makanan simpen di dinya di mana-mana engke hudang saha nu ngimpina bagus makanan nu rada bagus jeung nu rada loba jang nu ngimpi bagus, nu ngimpina kurang bagus makananna saeutik, nu teu ngimpi ulah dibere makanan. Cek Abu Nawas aing mah moal ngimpi sebab moal bisa hees mah lapar. Aing moal bisa ngimpi cek kene. Aya aya bae cek Abu Nawas ya. Aing kumaha ieu. Tapi tetap Abu Nawas mah tilokelehan. Siap teu Abu Nawas? Siap. Siap dan aing disungut mah tuh sapira ngimpi. Padahal di hatena mah deuk ngimpi kumaha. Jabal hees aing ngajekin teh atuh. Jam 10 reup hare SKB. Jam 12 udah. Udah Abu Nawas geus diuk bae. Encan dahar, can hees cenah mah. Can hees. Kuari pepetang ngimpi cek Kristen, Masya Allah, istimewa Tuhan Allah memberikan mimpi kepada saya. Waduh, seakan-akan nembus. Kaula aya di alam mana kapanggih jeung pembawa agama Kristen. Ngobrollah jeung nu ngamimitian aya agama Kristen sehingga kebahagiaan luar biasa. Lain di alam nu ieu, tapi di luar alam nu ieu. Kitu kamu. Seorang budak. Wih, kuring di bawah hiber seakan-akan aya di nirwana. Eta mah geus kemegahan anu luar biasa. Eueuh lampu tapi caang, eueuh padon poe tapi caang. Teu nyaho di mana eta mah daerah jeung tempat segitu indahna. Kabeh gede. Pohara luar biasa. Geus urang Kulama diajak nyaba ku malaikat hiber dibawa ke singgasana. Wah, taba singgasana istimewa. Ti handap ka luhur teh teu kudu make taraje jeung lift, diangkat sorangan ngeng kalu ka handapna kitu keneh sakumaha lift bae. Tapi eueuh nanaonna, hayang ka luhur langsung ka luhur, hayang ka handap langsung ka handap. Masyaallah. Meunang nu terbaik coba ye, tah eta nu terbaik mimpi eta ieu makanan bikeun ka nu terbaik. Nu kadua bikeun, nu katilu Abu Nawas ngimpin teh. Abu Nawas teh kieu kula mah ieu. Aing ngimpi mah teu. Ah, teu meunang ngadahar berarti teu ngimpi mah lah. Lain kitu cak. Terkenal di dunia ti mimiti zaman Kangjeng Nabi Adam sampai akhir zaman nu paling istimewa puasa Kangjeng Nabi Daud. Cek Abu Nawas teh. Moal aya tanding Kangjeng Nabi Daud. Nya nama puasa langsung bayar per hari per hari siap. Kabelah dieuna 1 hari puasa 1 hari buka 1 hari puasa nya nama geus moal aya dua dah. Bener kan? Benar, Nabi Daud mah istimewa. Kulama teu ngimpi ngan kapanggih jeung Kangjeng Nabi Daud. Wah, hebat amat siapa? Ih, tadi nama dek sare ngan jol Kangjeng Nabi Daud. Teu bisa sare kula lantaran menghormatinya na. Kulantaran pelukan kula ente kabeh kerek ku kula didengekeunana. Lantaran dek dihudangkeun beusi keur ngimpi indah teu dihudangkeun ku kula. Kula pelukan jeung Kangjeng Nabi ngobrol eueuh nu rek disuguhkeun aya ge kadaharan eta. Maka ku kula disuguhkan tamu. Kulantaran nyana ngajakan ka kula, maka ku kula ge didahar karena kula disuguhan ku nyana deui sarua. Akhirnya nyana mah dahar saeutik lantaran ahli puasa dibikeun ku kula kabeh ya bea kabeh. Atuh palalongo kabeh, hakan ku sia ngimpi cek nyana. Aing rek ditipu ku sia, bubar urusan lala. Moal bisa Abu Nawas. Dek dibunuh untung nama nyala nu pararae atuh. Ya kadaharan eueuh duit eueuh hayo ku sia geus bea kabeh aing mah. Aing mah henteu salah sebab disuguhan ku Kangjeng Nabi Daud aing mah. Aduh. Cek Kristen teu bisa dilalaga Abu Nawas. Ieu asup dia. Sayusibul ladzina ajramu sagharun indallah wa adzabun syadid bima kanu yamkurun. Bakal kena ka jelema-jelema anu nararipu kahinaan di Allah jeung siksa anu pohara ku sebab tipuan-tipuan nyana. Tah tipuan-tipuan nyana hina balik deui ka nyana hakan ku sia cek Abu Nawas. Balik aing lah. Wal bisa kabeh ngobrol urang kaduhung punya nanya tungtung nama urang menu kalaparan. Teu salah bantah mah tuh. Hebat jasa ke Abu Nawas. Eta kapanggih bae deui ku Abu Nawas. Segala Kangjeng Nabi Daud datang. Masya Allah. Teh gitulah. Ieu geus sarua sayusibul ladzina ajramu bakal kena ka jelema anu bangkawara, ka jelema anu jahat, ucapanana nu sangat menghina ka Kangjeng Nabi, sagharun kahinaan indallah ti Allah. Wa adzabun syadid siksa anu pohara bima kanu yamkurun ku sebab tipu daya maranehanana yakni ahli-ahli Mekah. Bukti nyata malodar ketika perang Badar. Dan selanjutnya tersiksa jadi kahinaan Kangjeng Nabi makin hari makin naik, makin luhur, terus keluhuran Kangjeng Nabi moal aya tungtungna sehingga geus kiamat ge tetep nu pangheulana hudang adalah Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan manehanana neangan malaikat Jibril, Jibril aya, kemudian neangan aina ummati, aina ummati, aina ummati. Nikmat jasa urang jadi umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Simkuring poe Salasa isuk insyaallah rek nyaba ka Kangjeng Nabi, rek ngalaksanakeun ibadah haji ke Mekah. Di dia berangkat jam 11 insyaallah. Poe Poe Rabuna naik kapal menuju Mekah, gelombang dua awal, kemudian kloter dua hiji, kemudian ke terakhir ke Madinah selama 40 hari. Besi aya kasalahan-kasalahan jeung kasogolan-kasogolan, boh ucap, boh tingkah, boh pagawean, hampura. Kitu keneh kaula mah geus ngahampura kakabehan. Jadi urang libur selama 6 minggu. Balik kula insyaallah tanggal 5. Jadi berarti Muharram hiji. Nah, jadi genep minggu nu biasana di bulan haji 2 minggu kurang libur atau asa minggu kumaha minggu na bae. Nah ieu mah genep minggu liburna. Alhamdulillahirabbil libur deui bae. Ya. Nah ieu eueuh deui tiket geus dibeli, visa geus dibeli, atuh bekelna geus disiapkeun, geus teu kudu ngebekelan deui. Nah ieu mah kitu tinggal bekal doa doang. Eueuh deui ngan sakadar bekal doa lantaran as-safar qit'atun minal azab. Beberangkatan mah bagian daripada templikan daripada siksa. Yamna'u naumahu wa uklahu wa surbahu. Keur leumpang mah kajaga tina sare, kajaga tina dahar, kajaga tina nginum. Ngaranna ge leuleumpangan, aya duit eueuh jang nu dibelina, aya barang eueuh duitna. Kitulah qit'atun minal azab. Nu mantak mudah-mudahan kula jeung sarombongan pamajikan milu, anak hiji milu, kemudian atuh nu biasa ngaji di dieu ge Pak Haji kitu Supendi milu, Haji Mujiono milu, Haji Firdaus milu, loba ahli-ahli majlis di dieu marilu, termasuk Mang Sali pamajikanana kabeh jeung pamajikan-pamajikanana jeung sarombongan dua beuseun ke poe Salasa insyaallah berangkat ka tanah suci. Jadi di dieu nu biasa aya haul ibu tanggal 18, tanggal 18 bulan haji insyaallah geus dimusyawarahkeun malam Rabu tanggal 18 haji. Nu biasana pula mun ka Mekah haul ke di ditu di Mekah ba'da wukuf tanggal malam 18. Tah jadi ngajina urang dugi ka dieu heula sementara menjelang kaula berangkat ke tanah suci untuk melaksanakan ibadah haji gitu insyaallah poe Salasa balik ke tanggal 5. Mudah-mudahan ulah aya halangan naon, dilancarkeun segala rupa ku Gusti Allah, disehatkeun ku Gusti Allah, dibere jararajag kabehan, dibere kiat ibadahna, dibere ku Gusti Allah hajina haji anu mabrur nu ditarima ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, bisa nyaba ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu henteu nyaba ge sarua mudah-mudahan menang syafaat, komo nu nyaba kitu keneh nu teu nyaba sami-sami disyafaatan ku Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bibarakati Ummil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Salaman kabehan. Dek nu dareket sasalaman doang keur henteu na ge eueuh masalah, sarua bae geus sarua pada-pada urang silih.